Ai barudak kamarana. Bulan puasa ayeuna mah asa sarepi. Ah, bae sorangan ge da teu sieun ah. Da jurig mah dicarang. Mending main game ah, main HP. Gip, Eh, Abudi, kenaon atuh soranganan? Iya biasa main HP, main game. Eh barudak kamarana barudak? Duka ieu asa sarepi kieu. Ah, keun bae lah sepi ge. Mun di dari imah di ari mah kabeh mun barudak teh. Aduh, Ajib main game wae. Abudi tos di mana? Ah, biasa ini is Jip. Da ada main di imah teh. Abudi, abi bade naros. Naros naon eh Ajib? Ai bulan puasa teh bener, jurig teh dicarangcang. Bener atuh. Pokona mah pocong, jurig, kunti, setan teh dicarangcang bulan puasa kieu teu kudu sieun. Ah, nu leres Abudi. Nah, ari Ajib, Abudi teh leuwih kolot ti Ajib teh. Eueuh ti baheula setan jurig pocong keur bulan puasa kieu mah dicarangcang. Ah, nu leres Abudi ah. Eh, pada lompat si Ajib. Nah, eta budak teu beunang percaya teh ciga nilai jurig nilai urang teh. Ajib, Ajib. Zaman milenium kieu mah nya jurig. Eh, eueuh. Eh, ieu jelema cenah ngomongkeun urang. Ayo disamperkeun gelah pingsan.